Bismillahirrahmanirrahim. Iyatehijina doman tentang indung nu teladan anu teras diri wehan sabarna taya bandingan diibakan diwedakan dihuapan diinuman disimbutan dikekepan mun atelen digaroan komo mun anak tedamang indung menikeun hariwang hate indung tetenang mun anak teacan damang tah indung teka na sampai anakna dewasa indung telengitnya ahna indung terus ngadoakeun ngadoakeun ka anakna sangkan salam anakna di dunia jeung akhiratna tapi mun indung tedamang anak mah jarang hariwang indung cerik nahan nyeri tapi anak tepaduli teingat kana jasana indung sakitu capena ngurusan ti orokna dugi ke balegna salapan bulan kandungan najan nyeri ngalahirkeun diogoan digedekeun tos dewasa ditikahkeun ka anak-anak sing barisa ka indung muliakeun jasa najan tesakumaha minimal tong nganyerikeun mana indung dibungahkeun hirup indung disenangkeun cukup pas orok nyusahkeun dewasa singa bagjakeun cerik indung tiap peting demi ngurusna king kajen cape dirasa asal anak sare tibra timimiti anak lahir kasusah indung haladir dahar sare serba kurang
demi anakmu disayang. Teka ukur nyesal na lamun indung tos te ayah, karena pas indung hirup na can pernah ngajiin bagja. Matak ayuna nyahna mempeng ayah kesempatan karasa mah teku batur lamun indung geus dikubur. Siiran iya diserat khususna pikeun nasehat wahai dulur jeung kerabat pamugi iya manfaat.